Đầu tươi còn gì đâu. Không, là cục bình cường nhá. Mà cục bình cường của gia đình anh. Kau siap, anak ang penghabisan. Pokok apa? Sobat dok. Adik, para dewas yo haji teh adik minum haji jengai, haji minum adik. Haji saja kah? Lah haji dewanian. Aduh, buten pe haji ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardhu samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa alim ala ruhi sayyidina muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil azad wa ala qabrihi fil kubur wa ala liwasubi wa sallim amma ba'du faya ayuhal hadirun itaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Abba Taksa. Biasanya dalam itu. Wasari'u وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Upami ngawas Quran tos beres walaranana Allah siap sadayana di kodean ku abdi ku panangan selagi masih keneh muka Allah siap kalangkakan panganten. Hei, tak perlu gitu wae. Kalem. Jadi berarti ke? Resep ki hari ngaji tesok segala ayah. Hei, komo we. Sok, kurang kataan bantuan. Barudak ayah, ibu-ibu. Ayah. Bapak-bapak. Ayah. Anu udud. Ayah. Cai kopi. Ayah. Ayah, teh susu hukum. Nah, kena nenek dah tadi. Sudah wek ada nge ke panitia. Gua ni kagak dengar. Ibu-ibu, ayah, bapak-bapak, ayah. Nu nangunyar, ayah. Nu calawak, ayah. Nu nunuta, ayah. Biru dari Sidoarjo. Anu nyawer. Baik itu nasib. Alhamdulillah, mudah-mudahan barokah urang ngariu
judul nate iya teh ngahibur iya teh sohibul bete ohon nyumpingkan iya kidalang cepot bersolawat atau napi cepot ngeben berkolaborasi sareng dakwah leres pamugi ibu-ibu sareng bapak-bapak sadayana anu hadir ka iya tempat singkenging baro amin. Aku mudah-mudahan kadituna sing tiasa angkat kame amin. Aku mudah-mudahan uih di Mekah oge kapeser saw aduh lila-lila mah bojona oge tambah soleh hari kita lama kurunyung datang kadir teh tujuan anak hiji senahayang menang roh eta mah kidalah tapi haji mah usina tapi lamun ajengan mah sumpingna ka ieu tempat teh teu aya sanes hayang oge sarua menang aman ieu mah nyaruakeun kana kenceleng ka aing. Nah iya ayah banget kenceleng iya ah oh si Adora ke ayah gaya ayah banget kenceleng mamut banget bapak ayah cek pangantek cek bayi mong uing sena banget juga banget kenceleng demi luar ya teman hayang menang amal kurunyong kariya tengah haja gitu hi haja kusabab lamun mah menang amal terus pidato uih nate sok menang kurang dia mah duit kita ke matre kabehnya pengeda ibu-ibu mah seutik-seutik duit atuki mohon sok ibu-ibu bantuan meh kadenge ku salakina yo sia salaki ibu-ibu mah sabenerna mah da teu bogoh-bogoh teuing ka salaki teh paduli teh teuing teu balik-balik oge rek musuk teu balik-balik nu penting mah mekelandu kadenge henteu eh bapak-bapak kadenge henteu haduh sing tarik meh kadenge iya ngurus budak teh biaya make du tuh ngajaah asup sakola butuh du meser saragam pengajian butuh du dilipsik make du teu make lipen sana make duit ibu-ibu make lipen atuh nya laras bu bahkan tiung anu di ararango teh sia dengekeun bapak-bapak eta teh meulina make duit meh kadengeun sing tarik ibu bahkan sagala rupa perkara iyo dina hirup butuh duit bahkan tepikeun maot oge butuh duit oh ki urang dieu mah maot oge sanah butuh duit maka siah lamun aya urang dieu anu maot wayahna tong di ruang ku taneuh ruang ku duit juga ada bawa modal aduh aing suku nyelap wios tadi wios payunan panji payunan iya sia urang carekan ya si cepot daun eh panji jauh carekan woy halo dadah mak mak hari abi kasep nge bogoh nge hai abi jasa ruang ke bogoh lamun aya rana geulis buru-buru datang ka dieu ku sabab abdi ieu gaduh wargi duda ya nah. Kameramen kameramen beres ah siap urang kawin tarik ibu sagala rupa hirup teh butuh duit keun bae salaki teu balik-balik nu penting mah mekelan duit keun bae arek gapleh di pos saumur-umur nu penting mah ngeupeulan duit utik kadenge salaki henteu kadenge ka kuping cenah teh kadenge yeuh da sebenarna mah teu bogoh-bogoh teuing ka salaki teh keun bae teuing arek beungeut nah hideung caketreut oge nu penting mah loba duit tu sieuneun lalawanan nyebut duitna kitu geuningan ki mohon mangga keureuy
eta polontong na ki dituah mah bakakak bakakakna kok teu ngadang kaki tah geningan kitu ibu-ibu bapak-bapak urang nuhunkeun sadayana nya anu di ditu tuh aya nu nunutan aya heuh da kurang-kurangna ngaji mah bu tunuh heuh da cek guru abdi seunah damun kana tempat pangajian mah beda jeung datang ka tempat dangdut da setan teh datang kana tempat pangajian sok ngawurkeun paku jeung ngawurkeun tipung makana tingali anu ngaji mah diuk teh teu naek cicing anu tadina emok jadi nangun ulak ilik neangan temok terus nyaran lila-lila bakal ngeluk tuh ngeluk aya nu ngeluk aya aya kira lang ge ngeluk ngeluk geus dila ngawurkeun seuna tipung sok tingali dalam mun ningali dangdut mah komo aya nu goyang mah geuningan ya kompak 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 dulu aku suka padamu dulu aku memang suka ya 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 kami lu nyanyi kabeh sok dalam mun ngaji da ngaji mah jarang nurutan sok isok ngaraos urang dieu tara sok sok ngaraos Yasin tara sok cik urang teruskeun ya Yasin teruskan innaka laminal mursalin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin ongkoh senasok ngaji nah iya mah dulu aku suka padamu dulu aku memang suka ya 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 tuh dan ini oke anu tadi nanunutan lagu itu mah langsung ya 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 ke apa untuk naragrak gak kira langge gitu geningan so kurang pecahkan ya gi wah bu kurang tonton dan dalang iya mah ngaji pinter ngaji nanti teruskan kinya Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Pinter. Dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waduh ngaji. Sok urang dieu mah da eleh ku dalang. Tah, naon deui? Pecakan deui ki? Tah, pecakan. Inna ardal amanata ala samawati wal ardi wal jibal man tarok kalapar got cainar goteur eueuh cekopieun lagi teu bisa da apa eta mah lanjutkeun lanjutkeun urang anuhunkeun ka sohibul bait parantos masihan cai kopi aduh bayi ari kopi teh bayi kopi teh ada sikatan teh ngopi kopi teh koreksi diri pribadi waduh luar biasa ari aki sok ngoreksi tara oh sok korek-korek batur iya goreknya siah ka pamajikan teh kudunya ah Mang Cepot naha naha iya abi arek nulungan ayeuna mah ka ibu-ibu mudah-mudahan bapak-bapak ngadengekeun leres di Cepot leres iya pamajikan teh siah capek ngurus budak teh leres teu oh yeuh lamun mah hayang beres rumah tangga dapur hoyong bersih kamar hoyong bersih imah kudu bersih di kota mah kudu mayar pembantu sabaraha ibu-ibu jawab keur ngabayar pembantu teh sabaraha sabulan 3 juta dengekeun sia Cepot naha ibu-ibu di dieu sok dibere 3 juta sabulan sing tarik dibere tara kadenge teu bapak-bapak kopi eta panggalekeun sungar seni untung teu dibawa iya sia di kota mah ibu-ibu teh da meh geuris Cepot meh geulis da bapak-bapak ayeuna mah ari pamajikan hayang geulis hayang menor ari dibere duit tar iya di kota mah ngurus budak teh make babysitter sabaraha gaji babysitter bu
3 juta. Berarti pembantu sareng babysitter totalna 6 juta. Sok dipasihan tara 6 juta ku salaki. Sing tarik meh kadek meuli. Balik di pengajian langsung pas saya dorlar. Gitu Ki. Aduh mohon mohon mohon. Tapi pengajikan mah lain 3 juta lain 6 juta na. Tapi nu penting mah yeuh cepet siah simnya angka pamaji. Bah. Leres Ibu. Nah. Makana rek capek rek berat kumaha pagawean bojo teu karasa capek jeung berat lamun caroge setia. Leres Bu, leres. Satuju setia. Setiap tikungan ada. Gitu tah geuningan. Satuju kurang elektron eta. Leres Bu. Makana iya Bapak siakeur salaki aa ka pamajikan lain masalah duit gede jeung leutikna nu penting mah mineng muji ka pamajikan rek capek geus ngurus imah capek ngurus budak pas datang ku salaki mah mani geulis atuh henteu oh. Lain baheula keur bobogohan wae muji ka pamajikan teh aa dengekeun yeuh suah. Pengantin bari mampu contoh pemandangan baru. Udah sama pahulama dipuji teker gelis jeng mahenol keneh menor. Ya. Da ayo nama nges nini sekalian sare hayang nyusu teh pabaliut. Duh katain dimana si horeng nyumput dina kelek. Naon tuh nyumput dina kelek teh. Nen. Nah ayo nusuri eta. Pada eta mah susu tepung. Dan ayeuna mah kita geus teu bingung geuningan. Mohon. Budak teh diakon di tukang tinggal asupan kana kelek. Ngagemol budak teh di tukang nah anteng-anteng teh sing horeng keur nenen lagi. Ya. Lain aki sok kitu. Insyaallah. Beki keneh geuningan eta kopi sadua-dua. Aduh sia. Ini milik ya, amin. Iya si AA terkapangan ten anyar kade rejeki mual datang lamun teu usaha. Leres Bu? Rejeki mual datang siah lamun teu ikhtiar. Makana iya salakit montong ngajentul wae di hareupeun balong. Ah, kau ngepot itu kau ngepot. Ayo mereka gokel dan balik ke dia pada bapak. Kosok di dia bapak resep musuh kosok. Astagfirullahaladzim. Sok inget balik tara lamun ke musuh. Udah juri gokel sieneng kudu musuh mah. Ampun sena naon sababna hujan dordal gelap do balik-balik. Juri mengiuhan. Iya kan jurik nah ya aja di dekat ngedar kerupuk. Ken bae. Gitu dah Ibu. Anggap salah Ibu. Ya. Tong lo bagi carekan dan keke bosen mah bakal pulang deui ka rumah. Makan. Nah ini ku pulutus belah itu di dekat tulungan deui. Oh aya gitu. Mana salaki bagi dia mana? Mana? Oh iya, lanjutkan. Kamu orang musuh. Itu dong. Kamu orang terus musuh. Mening sok, mening kene resep musuh, mening resep nyanung sok dia bagi ibu. Kong dua anak kadengeh tuh sama bapak-bapak. Ibu hoyong nyagerkeun ka bapak, bapak anu sok resep musep hayang cager jeung tobat. Hoyong. Sok ka dieu. Ka dieu sadayana ibu-ibu ningal ka abdi. Bu. Siap, siap. Kuninga kukumul henteu. Kukumul. Eta lamun musep lung anu ditinggal ku bapak-bapak naonna? Kukumul. Eta arek poek, arek caang, arek peuting nu ditinggal naon? Kukumul. Sat. Set baru dibetol heh ibu-ibu ge sarua bapak-bapak balik tina nuseup atawa ti mana wae ngajanteng hareupeun lawang iya Bu tah pake ilmu kukum
iya weh. Kareret ku salah kira langsung kikian bu. Heh. Kita. Heh. Bus. Heh. Gitu si Aki. Iya bener. Cek salah kina balik musuh pamajikan aing kasurupan kunaon. Iya sana sing horeng tepa. Emak teh jadi kukumul aja nama. Langsung asup ke dapur, asup ke kamar, tong dirubah tetep di kieuan. Oh. Bakal yeureun salaki kukumul aing jadi badan pindah ka imah. Anu leutik wae dipelongkeun arek beurang arek peuting komo anu gede. Tah kitu ka harti. Hartos. Ieu ka hartos Ibu. Laksanakeun ilmu kukumul. Sok. Anu kaduana ameh cager tina ngusep jeung gapleh wae osok ieu nu garapleh aya. Hah, aya? Tah juga nu sieun ku salaki. Wios dan bayar dan anahun ilmu nah hoyong supaya cager tegap lehwae hoyong pakai ilmu lato-lato. Hah? Sumpah lato-lato teh ki apa lato-lato pun terang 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 salaki gesarua buka lato-lato itu nah kalian lato-lato nah. Sena canggegang salaki terus kikian lamun sada candi talian makana buru-buru talian kenapa? Tidak nuhoyong di talian siap ibu siap? Siap naon? Tah gitu ah siap kade daripada di talian lato-lato pemajikan oh. Ibu seneng lato-lato? Hah? Nggak neng tong sok ngawadul ngeresep lato-lato pelenung deh pelenung deh budakan deh budakan deh budakan deh budakan deh cik yo siap mak yo ku abi dibela yo punten pisan kasadayana makana yo barudak pemuda sian baroga inung kene singnya ahka inung naon sababna yo hamil 8 bulan teh mawa kaditu ka dia dari puh berat jeung capek nangkara asa katimihan nyanyikir asa katunyel komo nangkuban cukulip cukedan iya komo lamun siapa ngaborojol keun ngajuru kalam dunya nyeri atau henteu mah hah nanto da bapa mah teu ngajuru kan tanya aya ka ibu-ibu mah ari ngababarkeun eta nyeri henteu sebut lagi juru-juru namaot berarti si manu di dia mah tukang bohongnya pak ongkoh nyeri tapi korojol di korojol di nya satu itu oh. Pak satu itu bapak urang bere nenen kaya ke urang iya pak enggak bonus na nenen kan si cita itu tak urang anu nuhunkeun ayeuna ka sohibul bait parantos ngahibur urang sadayana aya di dieu alhamdulillah atuh di dieu sohibul bait si bapa sareng si ibuna ieu sagala rupa geuningan dirias teh make du nian balandongan make du sok pangan tena oge dirias di ditut di dieu make du ayeuna ngonang dalang mayar pake du sok haji anu hayang dibere ki ah kudu itu mudah-mudahan sing gagentos abdi sing barokah deui amin amin itu cicing ieu engke dibere doa siam tere boga budak ya siap direkam siap doana siap siap kumpul tinggal tunggulan gagak tinggal tunggulan ari tungkul sia tunduk ari tangah sia depa kapi kasih maku panawas aing si mau aing si mau mau lalu aing si ga mau sare pekinya situ itu naon neng surasuri tos lanjutkan mah iya barokah ayeuna nu hadir kana tempat ilmu
naon sababna saur Kanjeng Nabi man salaka tariqon yaltami sufihi ilman sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Sing sahabae jalma anu init daek ngalengkahkeun sampai anak-anak tempat pengajian, sahalallahu lahu tariqon ilal jannah, ku Allah bakal digampangkeun ke di akhirat jalan asup ka surga. Amin. Amin. Itu barokah init kana tempat pengajian. Sok lamun mah ayeuna sohibul bait teu ngonang teu ngayakeun acara pangajian ngan saukur ngaya teh nangap dangdut eueuh caritana sing saha jalma anu hadir kana tempat dangdut di hampura dosana aya kitu aya. Nu aya oge salakina nyawer pas malik pamajikan di tukang urang hapo ditakol ku baskom aya nu kitu aya ari nyawer beuki ari ka pamajikan kana nyawer. Ayah nu nyawer ka bojo ayah. Lamun biasa nyawer ka pamajikan berarti tukang nyawer lamun dina panggung. Gitu tah. Aki? Siap, Hi? Siap. Siap naon? Siap nyawer. Siap nyawer. Tah kitu kasadayana. Tah bepeujeuh Aa Kasep, Neng Kasep, hoyong bahagia hirup di alam dunia hoyong. Hoyong. Hoyong barokah umur. Hoyong barokah rezeki. Hayang nyalung. Tah siap. Hayang nyanung didoakeun sing laksana bisa nyanung kana usaha. Amin. Itu tah teu jaman-jaman ayeuna mah nyanung ka pamajikan nu batur kecuali nu teu boga salaki. Cara repeh jiga sakitu. Halalkan dulu atuh. Tah itu nyanung mah kana usaha ah. Siap. Siap naon? Siap kudu kitu. Siap. Kulakeun bae da gering mah pasti bakal anu kolot deui anu ngurus. Oh, seri rumasa. Tah kitu kasadayana. Yeuh, pepeujeuh ka Neng jeung si Aa, yeuh sami hakekatna mah ka urang sadayana. Saur Allah dina Al-Qur'an. Ya wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum. Allah teh nyieun makhluk sarua tina sajenis urang. Tah sarua manusana, Neng geulis ari si Aa bangsa jin bangsa jelema. Jalmi. Jelema. Ah, ari si Neng anu geulis eta teh jalmi atawa jin? Jalmi. Nah, min angkusikum ajwaja sarua bangsa jelema na dijadikan pasangan hirup kusabab jelema ya ma kade jelema ma al insanu khotoun jelema masuk ngalakukun salah al insanu mahalul khoto wanisya ya ada jelema ma pasti sokenaku salah sokenaku pohok ya. Jadi lamun bapak-bapak pohok tuh balik-balik hampura itu tak kadung seuri deui sih mah da jelema mah ieu aah sia lamun pamajikan cerewet keun bae da eta teh jelema al insanu khotoun berarti lamun pamajikan teu cerewet eta mah dipastikan curiga lain jelema bepegi kitu tah. Kahartos bu, iya arek sakumaha salah wae, iya caroge tetep moal jadi setan, tetep jadi jelema. Sebaik apapun salaki tetep moal jadi malaikat, tetep jadi jelema, tetep mahalul khoto wanisyan, al insanu khoto unsok pasti bakal salah, tapi moal salilana salah Neng Nulisya. Pasti rek sakumaha salah na oge, pasti bakal aya kahadeanana. Jadi lamun salaki salah tong langsung bebeakan gogorowokan ceraikeun. Dina nu rumasa urang dieu. Balikeun sia aing balikeun. Tepikeun ka salaki balik teu dibuka eta tulak. Cicing ningkrep di kamar teu kaluar-kaluar tepikeun ka ceurik. Salakina atuh ngajanteul dina lawang kamar teh. Cuma kamu itu lagi kuma cek pamajikan mana eta di kamar ngagorowo bohong yang ada di dunia ini kuma
cek pamain di kanana dengan ruh. Hanya mamah yang kucinta, beribu-ribu bintang di langit. Terus lagi, hanya satu yang bercahaya. Terus lanjutkan, beribu-ribu gadis yang cantik. Hanya mamah yang kucinta. Kumaha cek mamah di kanana di kamar. Kumaha cek napa ini. Moal kagoda bari jeung ngintip. Halo, ngintip di kamarna teh cek salakina. Ah, sedang mali ku kamar rek ini mamah dadah diintip. Dah pamajikan mah pak itu sok pura-pura ngamak padahal jaim seunah teh padahal mah balikeun. Balikeun aing ka komat padahal mah eta teh hayang digabruk di tukangeun. Udah seri, jujur. Ya, cek salah kita ah. Ada keluar senjata dibuka-buka mah. Eta cicing, reket, panto. Alah siap buah usna ini. Mulai ditutup panto teh benar ya. Mau dibuka panto senjata keluar. Langsung kata meja kolotrak panto dibuka. Papa, ayo aku lebet. Serius yang masak. Iya, pamajikan malam bersaku maha ngamak nawae antep untung dilawan ngamak. Lamun bisa mapa pamajikan keur ngawak wau. Wak. Bah, mending keneh buka we baju. Buka kolor, setel dangdut, butak gita kuek itu. Dah tadi naker ngamak teh bakal kontan tiba-tiba ereun. Eh siapa pak? Eta lahir, eta kan lahir. Dah terjadi ngamak mah. Makana iya, sarua lamun salaki ker ngamak ka edanan kasurupan mah sarua. Siah bergaya. Mak lain buka lato-lato lebih gede daripada si bapak buka tali. Sok siapa gede-gede lato-lato itu pak main lato atau itu mah lasu-lasu siki salat. Ya mak mau jadi ngamuk itu tah. Ken bae tong dianggap serius ah si lamun pamajikan ngamak komo neng si ngora kene sok resep ulin sok resep nongkrong kene sok resep memotoran kene sok resep ulin jeung babaturanna makana osok itu ah tah sakali ewang ke mah ah nengok ke kitu hayang nongkrong jeung babaturan tong kagok cair ka ditu tuh bari selfie tah ah abdi ge keur video ah itu mak arek diturutan gitu kade kunin ini laki sana mak arek nongkrong heula di mana nini di ditu sana di Braga ari pake inget nate nini eta kana RX eta kulitna geleber geleber kulit geleber nini di bawang ngabut entong mak. Terus mak maaf, mau penting mah servis we si abah. Kumaha carana? Lah, kumaha we carana? Kekepan. Siap mah siap. Itu ngentok minum-minum teuing. Sok pulang penting, hayang ngompol nini-nini mah. Heger mati lampu, ka WC teu apal jalan. Da keur nganyang ka anakna. Nya ka kampung, da eta mah we dina. Dina gigireun hawu, Pak. Arek omeh bingung ah siatan ini kukupang kopepang eta hayang omeh bingung keduak teh aya botol di omeh keun aduh nah amane tiis-tiis teuing teu apaleun eta teh sepertus anu injun pas balik ka mah ka kabar aki. Oh. Aki mah sudah saretep sudah ieu teh. Nah kunaon seunang ini? Mesti iis dan ini dengan omeh nah asal iis cairna nah asalnya mani panas iya karasa nah asalnya ada ku aki di asal mata di mata retep tau panas cik sena urang tempo etak kutukan kote dengki
hayangnya angan sini ini eta kunaon cenah retep gara-gara omeh mangih gasolin ti apa gasolin ti heuh korek gas lain ku senter ku gasolin pas dihurung jegur eta si Mimi kahuruan ti kanana kacau aduh kunaon cenah ieu jadi kaluar seuneuh sing horeng omena ku seper terus itu hari ini dia bapak-bapak sok gugah bumi tara asa apa tuh itu yang tungkak tangkep cicing can waktu nak kita sok mah panas wae ka dewe cicing tong udah kodok susu harupun batu gitu siap siap mas siap ya. Siap naon ayo nama kita terakhir iya iya udah baheula mah aas ya rumah tangga teh nikah teh tara jiga jaman ayeuna sok aya cenah ayeuna mah taarupan aya dihit baheula bahkan cenah sok bobogohan heula jaman baheula mah sia tanah kasih nini jeung si Aki mah kasih mah sabar aja suana mah ari baheula jeung si Aki mah eta sok bobogohan tara mah mah tara kan biasa mas emak di ditu dina tanggal sampul si bapak di tanggal caur kiku bobogohan baheula mah makana rumah tangga tetu bisa sia makana pengantin baru teh bingung di jaman baheula mah tepikeun ku kolotna supaya bisa pengantin baru teh dipasang kokol di kokolan di hareupeun imah teh ku sabab eta budak mah teu apal pengantin baru panganten hari pertama sia malamna ditanya ku mana neng geus panganten baru naon panganten baru cenah teu apa ieu cenah eta salaki buka cenah baju jeung calanana isukna dilakukeun eta ku pamajikanana ku sabab teu bobogohan dibuka baju jeung calana isukna isuk-isuk ditanya neng eueus cenah si Aa teh dibuka baju jeung calanana eueus nya kumaha kitu eueus dibuka itu nyakut bingung ngus lagi sudah pakai kokol terus gantong iya ceritanya gula lho bapak ruda pakai kokol si Aki diberi kode pokok nama ditakol kahiji ditakol kedua pokok nama ngalacak ayo sama bapak anak karena kolan kokol tinggali imah anu kahuruan Aki ayah imah kahuruan diperak maketa kokol kok di kamar. Ini nyung seri di gantung arti. Tos, tah gitu si Aa. Kade, iya rumah tangga teh lainan sabulan, dua bulan, setahun, dua tahun. Sampai nanti akhir hayat. Ya. Ye, salaki moal salilana kasep, Neng. Ye, si Neng, siapa majikan moal salilana geulis bakal kena ku jaman berganti waktu, engke mah bakal peot. Lajeng sama seuri. Da nya. Kumpung ayeuna seger kene. Bawa ulin ka mana wae, teu geus halang. Lamun cerewet bawa. Ka kamujang. Anu aya sumur. Lamun cerewet mah bawa ka dinya, aya dinya anu cerewet aya. Yeuh ka bapak-bapak bawa jalan-jalan pamajikan cerewet mah. Ka ditu ka kamujang. Atawa ka ditu ka Cisanti aya sumur geuningan di dinya. Selfie dirinya ke selfie gitu sungkrungkeun ka atau hianat eta mah nya. Eta mah pas disungkrungkeun asup panas sumur. Wus. Aya nu kaluar eta jin dina jero sumur. Ulah, cuk eta jin kieu sia ibu. Aing ribuan tahun ngajedog di jero sumur. Aman jeung tenang-tenang saja dah eta mah tiba-tiba aya nu ngagejrig ditinggali teh awewe meni cerewet-cerewet teuing aing lieur. Jin oge sieuneun kudu cerewet bae si aku. Makana antep geus bere latolat. Mun cerewet geus bere latolat. Kitu tah. Siap sadayana siap. Kitu tah si Aki. Makana Pak pepejeuh ibu-ibu mah lain masalah artos leresna mah. Nu penting mah kesetiaan caroge leres Neng. Hanya ada satu. Tidak boleh ada yang lain. Betul Neng. Waduh teh.
Naon sababna kudu cinta ka inung jeung bapana, he? Kadenge. Kadenge tuh. Aina si bapa yeuh, si Aa anu kaset diurus, dileuleutik. Tepikeun ka gede jiga ayeuna, ari ayeuna geus gede jeung tiba-tiba ku Neng dicokot trek rido kumaha inung jeung bapana. Makana sarua si Aa teh wajib nomor hiji nyaah ka inung jeung ka bapa. Ka bapa eta nomor hiji, lain kudu ngadenge pamajikan yeuh dibere nyaho. Lamun mah aya saran inung jeung bapa, salaki mah wajib turut heula ka inung jeung bapana. Mun pamajikan lain ka inung jeung bapana tapi ka salah. Cek inung jeung bapana teh kudu kieu-kieu cek salakina kudu kieu jeung kitu. Wayahna turut kumaha pendapat salaki. Kusabab surga neraka na neng maneh sia geulis kumaha salaki. Tapi surga neraka na salaki neng ieu budak lalaki tah wayahna surga neraka na teh inung eujeung bapa. Wios ngadongeng mah wios. Wios. Ieu dengekeun si Aa. Aya malaikat turun ka alam dunya neneangan hiji ulama. Cingsing horeng aya ulama eta teh keur ibadah, keur sujud salat bebeakan cek malaikat dikieu. Eh, sia, kidalang. Namina teh Abdul Aziz Adabak. Kernaon sia maneh ibadah bebeakan, da Allah mah geus nyatet ngaran maneh lain ahli surga tapi maneh jadi ahli neraka. Kumaha eta Abdul Aziz Adabak? Ya, dengekeun. Eh, malaikat, aing mah eueuh urusan arek ka surga arek ka neraka, eueuh urusan aing mah ibadah mah ibadah we. Singkat cerita malaikat teh ini teh. Kumaha singkat cerita dina riwayat eta digentraan ku Allah malaikat bejakeun sanayeuna mah ka ulama kami Abdul Aziz Adabak. Ayeuna mah geus dicatet ngaranna lain ahli neraka tapi ahli surga. Datang deui eta malaikat engking eng. Keur salat kene. Ditowel Abdul Aziz Adabak. Yeh, Dede Chandra keur naon sia maneh salat? Geus ayeuna mah maneh geus jadi ahli surga nu tadina ahli neraka teh kumaha saur ulama eta malaikat aing mah eueuh urusan arek ka surga arek ka neraka keun bae aing ka neraka oge ari Allah ridho mah keun bae arek ka surga oge tapi keur naon asup ka surga tapi lamun Allah teu ridho kitu tah jadi pak arek dihakimi urang ahli neraka eueuh urusan tetep we urang mah ibadah kitu tah. Nah, Abdul Aziz Adabak bu nanya ka malaikat malaikat. Cik cenah ku sabab naon ieu uing cenah dicatet dari ahli neraka kamari? Hayang apal? Lumajeng malaikat eta kieu sia. Abdul Aziz Adabak. Na maneh ingat ka umur 15 tahun? Nya kumaha kitu? Kan maneh keur cicing di jero kamar. Keur gogoleran. Tiba-tiba aya sorak langkah inung maneh rek asup ka kamar maneh tiba-tiba pura-pura sasarean peureum. Pas inung maneh asup ka kamar ningali maneh teh seuna keur sare padahal mah sasarean. Eta nya karunya teu wasa kudu ngadungahudang keur anu jadi budakna padahal mah rek nitah ingin ka pasar pangmeulikeun sesuatu. Yeuh, gara-gara eta maneh pura-pura sare bohong ka inung maneh kusabab pura-pura sare ngabohong pura-pura sare maneh dicatet jadi penghuni neraka cikai urang ka baheula siakeun sakola padahal libur make seragam sakola supaya hayang dibere jajan jeung kokol naon sih neng jeung seuri jiga nu pernah oge tos sia rumaos si bapa yo gara-gara pura-pura sare dicatat jadi ahli neraka komo lamun benar pura henteu pura-pura ngahaja ieu mah ngabohong sok bapak-bapak urang lamun aya layar tancep sok ngaluk beas dijual supaya keur meuli tiket cung ieu saha bapak-bapak oh pada surah seuri abah dieu pasok ngaluk beas anu si mah baheula henteu alhamdulillah ngopi ruak dieu di kanu kantor sumasak mohon siap ka kolot mah cacak-cacak bobodoan pura-pura sasarean dicatet jadi ahli neraka makana neng kabe urang sabaraha kali ngabohong ka inung jeung bapa buru-buru neng hapura jeung hido ikhlas dan aina arek hiji rumah tangga jeung pamajikan neng oge sarua
diurus ku hidung jeng bapa dan tidak tipinya nya ahli biayaan bedeakan hari nges gede yang dibawa ku salah kita makanan puluh hade inung jeng bapa hidup aina jadi dua inung biologis bapa biologis jeng mitoha kudu sarua nyarangka hade dah kasadayana mudah-mudahan anu hadir di ieu sing langgung-langgung barokah amin itu uih di ieu sing menang berkat amin ari dia punten sedah hayang berkat di dalam pemutus berkat teh rezeki atuh hayang ya sing kasadayana orang tukang korden hayang oh iya hayang sudah bungkus-bungkus kadek abi mah teu kudu. Ya, iya sabi mah. Kudu submit gitu. Tong, tong dilila-lila. Tos kasadayana, ma urang ngadoa atuh ayeuna mah urang sasarengan. Yo. Ieu panganten baru sing sakinah mawadah warohmah. Amin. Amin. Atuh urang sadayana anu sami hadir di ieu tempat sami sing dibarokahkeun. Amin. Mulang kali urang nya sing disoleh jeung solehahkeun. Amin. Angkat panangan sadayana. Pamugi atuh saroge urang sadayana sing sararehat. Atuh bojo urang sadayana sami sing cager bageur. Amin. Angkat panangan sadayana. Turunan urang sadayana sing bararabja hirupna. Amin. Amin. Tah kitu tah ayeuna urang tolak bala, lamun tolak bala mah nolak sagala anu matak ngarugikeun ka urang sadayana. Sok kararieu. Lamun ngadoa nyuhunkeun ka saean mah kieu. Lamun nyuhunkeun tolak bala supaya dijauhkeun tina bahaya, tina musibah. Salaki salengkuh pamajikan cerewet, wah, leungit sagala rupa. Ah, urang ieu bos sadayana. Oh, tolak bala siapnya. Pamugi atuh si bapa sing jauhkeun tina musibah nih. Ieu tah. Angkat sadayana. Dadah. Alhamdulillahirabbil alamin. Geuning geus dadah euy. Tah kitu kasadayana anu sami hadir mudah-mudahan urang sadayana sing ditempel sing ditepangkeun deui amin. Amin. Maka Nabi si aya nu hoyong syukuran aya pengajian PHBI hari besar peringatan hari besar Islam. Mangga. Telepon. Mana ki nomor teleponnya ki? 0853537728. Catat bade, dicatat bade. Harapal tuh. Karena di sisi emak, nini-nini di dia anu kade nikah deui wayahna ngunang cepot ngeben. Nya sugan yang si bapak. Ih! Oh iya. Tak itu kasadayana hapun tanu kasuhun mudah-mudahan urang ditepangkan deui amin. Nya sakinah mawadah warohmah sakacai jadi salawi kadarat jadi salogak nenggeris. Kade nya sing lambat lamut sing lila dina luhureun beuteung meh tereh jadi budakna kitu. Tongkoho. Oh, Allah wa yakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. Allah, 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 All
Suci, ayo orang kata sengketa.